Oh, tujuh delapan sepuluh aku genap genap tujuh tujuh tiga sirup awas ya bukan. geus menang pituduh aya nama. Benar, ya harta teh harta karun ya. benernya Harta karun. Ieu teh tulisanna teh PT Tapaha Parata Kaparupun hartina teh peta harta karun. Oh, aing oge teras kumaha eta bah carana supaya menang harta karun sabar. Ieu aya petunjuk. nya Ieu teh rute atawa rute keur perjalanan neang eta harta karun. Tah titik-titik nu ieu teh ieu. mun bah Ieu teh. Ieu posisi peta harta karuna. nya Ieu foto soge hartina teh pos ojek ieu teh. Berarti di ini tante kudu ti pos ojek tempat mararaneh mararangkal. oh Nah, terus kumaha bah eta bah nah di dieu aya angka 200 Bapak Takakong kudu lempang bangkong saloba 200 aclogan. 200 acongan bah Bener. Ka dieu terus di belah dieu nah sanajan eueuh katerangan ieu ojok gaib, Ieu di dieu wayahna kudu lempang bari dongko bari naon kieu tah ngajiwir ceuli. Ngajiwir ceuli. Nah, 100 lengkah ieu ti dieu engke dina belokan ieu wayahna kudu pacekel-cekel tak 100 lengkah deui wae bari nyanyi tokecang. Nah, tuluykeun ka dieu ieu. Tah. Engke ti belah dieu kudu lempang teh di lebah dieu mah lain lempang biasa. lempang kumaha eta bah Tapi kudu bari ngoronang ngantai siga sireum kitu tah. barangkali bah Lobana 100 koronangan kakara nepi ka tempat anu dituju. Tah di mana dina tempat eta aya tanda nu kitu teh naon? Nu kitu teh kali cakra. Gali di dinya tah eta tempat harta karuna. Pahamnya? paham Sok ayeuna mah nyangakeun jig geura usaha mudah-mudahan cing hasil. amin Yeuh bawa deui petana kok geura ieu anu alus ulah dingke-engke poe ayeuna keneh kudu. siap bah Poe ayeuna keneh nya. Ya. iya bah aya rezeki Naon eta? di Barida Entong apa mah entong ulah. Ulah saeutik maksud teh. ulah tujuh delapan sepuluh ampun bah Ulah. nuhun ya bah Sami-sami kasih. salah bah Sok cing hasilnya. siap bah nuhun bah Sarungkem wayahna ka nuhun bah lah gitu ya. Yuk. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ayo ayeuna berarti ka pos ojek nya berarti rutena ti pos ojek deui ayo tuh ayo kesana si abah teh ih teh berarti di dieu posisina bener tumpang 200 takon tadi teh kumaha ieu tadi teh leumpang cenah tadi teh ke dieu teh juga nan leumpangan kodok lah oh jalan ieu kodok heeh tah geus ka dieu bari leumpang teh bari nyanyi lagu tokecang heeh tah geus ka dieu teh leumpang di ente pa juga sireum lamun teu salamah da ieu poho deui urang praktekkeun cobaan kurilingan ieu tempat hayu atuh yuk hayu berarti 200 ti dieu berarti di dieu keh 200 keneh nya hayu atuh ieu teh 200 teh bari dihitung leumpang teh 1 2 3 ka 200 hayu atuh tah kitu yuk hayu sok atuh
Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, dalapan, sepuluh, 107 hiji, 172, tilu, opat, lima, 107, dalapan, genep. Tipu euy. Aing kumaha ieu teh? Capek anjing ah. Geus we, beli kurang. Oh, sabaraha? Capek urang mah. 1 juta bae. Tong 1 juta atuh. Sabaraha tuh? Da tiluan ieu teh. Sabaraha? Bae setengah. Atuh tong sakit teuing da ieu teh tiluan atuh. Kudu sabaraha tuh urang ngaluarkeunna? Bae lah, Sabaraha? 5 juta. 5 juta? Heeh. Capek ya buru atuh lah. Bener ya dealnya. Tapi bantuan urang. Besok. Heeh, sok. Yo 5 juta tah. Tah. Heeh, nuhun atuh. Dealnya. Batik gede ya, batik gede. Jangkrik bos. Kecang, tok kecang. Kocok, angan kacang. Lila, diegang. Au, tok kecang. Jadi ngocok. Angan kacang. Lila, kecang, tok kecang. Lila, jadi ngesang. Tok kecang. Yang jadi pincang. Ada nah udah teh lempang sireum teh nah Lempang sirum ieu teh. heeh asal lieur aing teh Lempang sirum aing. ngentep urang teh ngentep di tukang teh ngentep Di lempang sirum. heeh Ieu tuh. Oh, juga sireum ada urang kieu mah sireum ieu mah oh iya mau balik deh ke Mapos. lieur ieu mah Tapi cek si Abah, mun deket ke tempat berarti kudu dikarap. heeh lamun maneh geus deket ka tempat maneh kudu tiara heeh Atuh, maneh we sorangan tempo urang ngepokeun heeh sok buru tuh. heeh sok atuh buru tiara Ampun barudak kebongus di DP-an 5 juta mumul nganten nepikeun ka akhir ya. Eta harta karun geus deket kieu ya. Bobona mah geus deket pisan ieu mah. Geus di DP-an arah bungahan teu harga relo barudak teh. Cuma ditarik ieu. Awas ya, bukan menang ya harta karun ya. Sedek dah ya mah curiga ya di balik dia ya harta karun ya. Ampun si Abah mun kudu ku korondangan kieu aing. Tarik di dia ya curiga ya. Bau-bau nama ya harta karun teh ya. Tuh, cai kita tah di dia euy. Tuh, tarik kieu penciuman. Di dia ya, bener ieu mah. Boleh deh korek euy ya, cobaan. Tarik di dia ya. Cik aing rezeki budak soleh mah ka mana? Tempo ieu peta harta karun katempo ku dekah ieu. Misi aing jelema. Rezeki budak soleh mah moal ka mana? Nang pirit ku dekah ieu. Jangkrik bos jadi ieu ka moal teh.
Spirit. Penonton mau lihat ya. Dia. Nah, itu 50.000 buat modal oke tuh 5 juta deh kah. Aduh, ima rugi badag ima asli ima. 5 juta orang modal teh. Madakna tuh yang serakah